Aduh. Jebab beuteung geus lapar kieu. Kok si Al arek ngajak ngaliwat tapi ka mana nya euy? Lewatna si Al. Ngadaguan si Al mah matak salatri duh. Piraku aing kudu ngadahar gebog cau heula mah euy keur ganjal beuteung. Aduh, aing beuteung sareubeuh kieu euy. Hah. Ke ke si Dedi ka mana nya aku ngejekan ngaliwat tapi sekian mah eueuh. Hah, liwatna juga beak. Aing power aya nu power menggap anjir. Di jalan. Ah, bae ku aing bikin we kastrolna lah. Dulu eta. Siga si Dedi eta euy. Nah, euy kuliatan siga lapar kitu. Ah, aing si Dedi mah geus beak nih. Ah, bae lah ku aing mah. Dibikin kastrolna langsung kabur aing mah. Karep teuing lah. Al, jadi ngaliwat eta. Aing neangan di dinya eueuh wae kunaon ongkos nya antek ngaliwat. Naon urang mah tadi ngadadaguan di dieu geus lila malah mah kesel Ngadaguan dieu. Aing teh kapan ka dieu ngalewat maneh eueuh. Beuteung ge karasa mending geus purilitan dagoan maneh. Aing mah cek aing teh mang dagoan di tempat biasa kapanan tadi teh. Kalakah eueuh. Huh, Oh, aing mah. darek nyamperkeun maksud teh di tangan da ah bisi beki papaling pang teh pas lempang geus we kesel-kesel di dagoan di dieu ceuk Al ditah nungguanana. Ih, aing mah mah geus aya teh tapi aya ieu teh. Mana liwat na nepo. Aya ieu teh. Tapi Aya. ke heula urang masuk ke bukannya tapi engke atuh ka imah urang nya kastrolna nya. Heeh, heeh kan. Heeh. Bener ya atuh ka imah. Heeh, kan diantar. Heula ulah ka dibuka urang balik heula. Moal. Sok Sok. eta heeh. Yeuh nya kop dahar kade. Heeh. Aduh, bener euy. Si Al teu ngiluan ge euy. Diagehan bener-bener best brand euy. What? Terima kasih Al. Cik, urang buka euy. Ku aing digawean kagok aing mah si Dedi teh ha. Si eta mah hayang daharna hungkul pagaweanana si eta mah. Mantak ku aing gawean we eta mah dibere tulang ku aing si kos ucing lah ku aing ayeuna mah. Ditoong we tingalikeun ku aing reaksina kumaha ka aing. Best friend tai. Ah, si tangkulak. Bener-bener ka aing teh ngaheureyan kieu mah. Emangna aing ucing dibere cucuk kieu. Goblok teh hah. Kalaka kastrolna hayang dianterkeun ku aing hah. Kieu mah koko deh lah ku sia. Aing No, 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 balik. no, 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 no. Tuluy eta. Ditajong di kastrol aing. Anjis. Indung aing kumaha mun nyarekan. Ah, bolong si kehed. Ku aing diberi kana kemana-mana ku aing sia. Hah, anjir. Aduh, aing kastrol ieu mah. Dicarekan ku indung aing. Ah, aing bolong ieu bener kastrol euy. Goblok si Dedi. Bolong tuh nya euy kastrol. Aduh, aing indung aing hada tuh ieu mah. Anjir si Dedi mah gelo ka aing teh. Aduh anjir aing. Bolong kastrol aing. Gelo si Dedi mah jelema burung ah dasar. Dibere tulang masih kena embung. Kamu ge tarap pantas ku aing bere tulang. Kamana si gelo teh ku aing? Si tangkurak teh. Aing mah ku aing diteangan dah sing kamana-mana diberi ku aing. Huh, aing ya. Aduh deui aing teh. Gelo si tangkurak ka aing ngagawean euy jeung ngagawean. Iraha euy arek tobatna. Aing si kehen nya lumpatna ku aing. Diberi si si Dedi ku aing, dipika bolong kieu kastrol. Diberi. Itu si si Dedi keur leumpang euy. Dedi, ari sia. Duh, bisa euy, udah ka aing. Wah, moal bener euy, emang moal bener, mending kabur. Oh my god. No, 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 no. Halo. Goblok. Si Dedi ketabrak ka ditu saha itu euy. Ah.